Katakan kepada istrimu, cinta ini padamu suci. Pak palak pak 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 dum ting dum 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 ting dum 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 ting dum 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 tumpak ping ping dadetkeun tumpak ping ping dadetkeun tumpak ping ping dadetkeun dum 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 gibere gede ku salaki menikot somea sini. Aku siap mendampingimu, maukah engkau jadi imamku? Giliran bere-bere leutik salaki usaha seuseut. Kumaha cek? Lelah diriku mencoba mempertahankan semua demi cinta. Lamun manusia hirup ngalawan aturan Allah persis jika bangkong anu ngajleng kana eskalator. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillahilladzi ahallan nikah wa harrama syifah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du. Faqala ta'ala a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Wa qala aydan wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Al-ayah wa qala an-nabiyyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam arba'un min sa'adatil mar'i an takuna zawjatuhu salihatan wa auladuhu abraran wa khulata'uhu salihina wa an yakuna rizquhu fi baladihi. Wa qala aydan al-jannatu mushtaqatun ila arba'ati nafarin talil Qur'an wa hafizil lisan wa mut'imil ji'an wa shaimi fi syahri Ramadan. Al-hadits sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Kahatur para alim, para ulama, asatidz wa asatizah, para kiai, syaikhuna al-mukarram, sesepuh pondok pesantren anu aya di ieu wewengkon, sesepuh lembaga anu aya di ieu wewengkon, muga-muga sadayana aya dina ridho Allah, amin. Bil khusus sesepuh pondok pesantren Al-Mubarak mewah kulawargi, muga-muga eksistensi kemanfaatan ilmuna kontinuitas ila yaumil qiyamah, amin. Ais pangampih papayung lembur pangresa Bapak RW, Bapak RT, Bapak Kadus manawi aya. Muga-muga disarangan ku pitulung Allah Sohibul Bait pangresa Al-Mukarram Bapak Ustad Ali Abdurrahman Ghazali
miwah keluarga. Muga-muga ieu hajat sing barokah. Man nakaha lillah wa angkaha lillah istahaqqa wilayatallah. Sahajalma anu nikah karena Allah, sahajalma anu nikahkeun karena Allah, muga-muga eta jalma kumaha pidauh Rasul, maka eta jalma berhak menang pitulung Allah. Urang doakeun spesial kanggo panganten baru. Ieu ngomong-ngomong nu mana pangantenna ieu? Mana? Oh, atuh dinu poek bisaan. Oh, batur ngaraji mena mah kateyepnya. Doakeun panganten ce lantaran ka uninga ku urang ari anyar kawin mah keur sosonona laras kitu. Ai sono mah da teu bau, teu baru, teu bari laras kitu. An ai baru mah kadituna teh barungah, ari bari mah baringung. Tapi sanajan kitu mudah-mudahan urang ditulungan ku Allah. Amin. Keluarga besar pengantin istri dan juga keluarga besar pengantin pria dari Jambi. Semoga Allah muliakan. Hari ini kita berkumpul dengan saudara kita beda pulau. Ya, beliau dari Sumatera, dari Jambi. Mudah-mudahan bertambahnya saudara bertambah berkah. Ieu bahasa berarti dua gelombang, cek. Itu gado-gado leres. Karunya batur bisi olohok teu ngartieun. Leuheung minantu meureun ngarti saeutiknya. Itu ai bahasa mah ngarti cenangan aing ngomong mah lelol tah gitu. Tamatak ieu mah hampura bae ka minantunya. Gitu. Wasilah pangulem sohibul bait pribados tiasa sumping ka dieu nohonan pangulem. Muga-muga kumpulna urang bebarengan sareng guru-guru urang di dieu kalebet kumpulan nu barokah. Lantaran kukumaha ge urang ngamanfaatkeun waktos kanggo milari ilmu nyaangan hate, muga-muga aya sasieur sabeuneureun keur jalan balik tobat ka Allah. Taras kitu. Sok sieun inggis ku bisi rempan ku basa, urang kakeunaan ku kecap Rasul, ku pidauh Rasul. Asyaddun nasi hasratan yaumal qiyamah rajulun amkanahu talabul ilmi fid dunya falam yatlubhu. Pang banget-bangetna jalma anu bakal ngarasa hanjakal isukan di poe kiamah ce jalma anu kaburu ngaji di dunia neangan ilmu tapi teu dilakonan. Teh eta jalma nu pangrugina. Ta mudah-mudahan urang kabehan teu kaasup jalma nu rugi. Amin. Lantaran kautamaan kamuliaan jalma nu ngaji mah Bu bakal dibere 4 rupa. Sabaraha? 4 rupa. Ma min qaumin majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi ta'ala yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakinah wa ghasyiyatuhumur rahmah wa haffathumul malaikah wa dzakarahu mangga wa dzakarahumullahu fiman indahu. Nuhun Kang, mudah-mudahan akang panjang umur. Los teuing nu sejen paraeh los. Engke tinggal kakak bae sorangan. Teu kapati-pati hiji kaum kumpul di hiji tempat, di hiji imah, di satu rumah Allah, maka Allah moal ngalungsurkeun kecuali 4 rupa. Hiji, Allah ngalungsurkeun katenangan dina hirupna. Saha nu teu hayang tenang hirup? Hayang mantak segala rupa diusahakeun ge ku urang hayang naon? Hayang tenang. Bahkan panganten oge ieu kawin hayang naon? Hayang tenang hirup, sakinah. Laras kitu. Lamun ibu ngudag-ngudag katenangan dina hirup, maka lengkahna kudu daek lengkah kana ngaji. Nu kadua dibere rahmat ku Allah. Sehingga hirup urang dilimpudan ku rahmat Allah.
ngalantarankeun rahmat eta urang salamet dunia akhirat amin. Anu katilu ce Allah ngutus ka malaikat keur ngajaga tempat cicingna jalma-jalma nu daek nuntut ilmu daek ngaji sehingga hirup urang aman nyaman alhamdulillah. Nu kaopat urang di alam disebutkeun di payunan makhluk Allah nu sejen di hareupeun malaikat. Maka sidik urang mulang ti dieu teh menang opat berkat ce. Emut keneh. Hiji eueuh. Dua ngelun. Tilu nyungseb. Opat poho deui. Halus ieu Kang Ustad nyerep ieu ngaji. Saking nyerepna eueuh tapakan. Mantak ceuk. Lamun daek ngaji ulah kagok. Sabab ari ilmu teh liar. Kawas kuda. Kuda ge kudu dicangcang. Hayang lindeuk teh leres. Ilmu ge sarua. Catet dina hate. Lamun urang ngelenggotan rumah satukang pohoan. Naon kadalina, naon talina, pulpen jeung buku. Bisi naon, bisi poho sakali deui. Jalma nu sok daek ngaji mah bakal dibere katenangan hirup. Mantak ulah naon, ulah usil. Bisi euceuk luak lieu ka sisi kagigir, eta jalma gigireun euceuk geus nundutan, tong diganggu. Eta teh geus meunang katen. Gitu. Bila perlu bere bantal ku euceuk. Hese hayang tenang teh betul. Dan moal aya jalma aral nundutan moal. Iwal teh nu tenang hate nundutan mah. Laras kitu ce. Ni ngomong-ngomong ibu nu calik di pengker make amparan henteu. Itu nu itu henteu. Buat para wanita hati-hati. Awewe nu diukna teu make amparan ulah jongjon teuing. Lantaran lamun awewe diuk adek jeung taneuh itu akan sangat mempaurkan. Kalau sudah mempaurkan nanti akan mengrujitkan. Atuh jongjon si eta ngaji, ai beres ngaji bubar kacangna sirungan. Are kumaha coba? Aman-aman, Bo? Oke lah kalau begitu. Ai aman mah kajeun. Eta bapak ulah tenang-tenang ngajedag gitu kursi. Pak. Boh, aman, sip, ari aman mah. Nu kadua bakal dibere roh, tilu, nah nu katilu, Allah ngutus ka malaikat keur ngajaga tempat cicing urang dijaga ku malaikat. Nu kaopat, nang ning nang, Nah nu kaopat Allah bakal nyebut ngaran jalma nu sok ngaraji di payuneun makhluk Allah nu sejen urang menang opat berkat ngaji penting ieu. Amin. Sing aya bawaeun balik ngaji teh ce. Sing aya bawaeun balik ulah euceuk ditanya di mana ce? Ngaji. Di mana ngajina? Di Ustad Ali. Sah mau balikna Ustad Ruhai. Kumaha tah ngajina? Rame. Lantaran Pak Ustadz Ali ari ngaji zaman kiwari malain ngudag ngarti aing nyaho. Nu penting nu kahiji rame urusan ngarti nomor 17. Gitu. Mata lamun Ustadz Ali manggil mubalik hek teu kapake ku jamaah ngerewok saisuk-isuk eta. Gawe. Manggil kiai jauh-jauh ti Ciamis. Geus we nyaho kitu macana si kukut. Kos ngukut Ustadz wae. Bo, catat sing aya bawaeun bal. Pokona mah naon we bawaan sendal batur kadinya bawaan. Gitu. Nya punya. Makana lamun ameh aya arah-araheun ye. Perjanjian heula urang. Rek abdi heula, rek ibu heula nu ngomong. Tuh. Ami heula, ibu heula. Nah, nu ngomong. Saya dulu atau ibu dulu yang ngomong? Saya dulu. Kalau saya dulu yang ngomong, please ibu-ibu menjedog.
Oke? Mengpeng urang ngariung, mengpeng urang kumpul kabehan. Kompakeun hate urang kabehan. Siap? Tingali. Ma, ulah kajongjonan bisi kah tinggang gedang eta. Aya kacaritakeun engke pengajian Ustadz Ali memakan satu korban. Kronologis kejadian ibu-ibu tertinggang gedang. Oh, teu elit. Iya kemana bapak-bapakna sih iya? Hah? Benang ka itung lalaki manya. Angger lolobana mah bikang. Mantak ieu mah Pak ulah macam-macam penting ieu. Lantaran ieu lolobana mayoritas mustami teh awewe. Lantaran lamun ieu awewe kiih kabeh valid lalaki mah ya. Tapi sanajan kitu buat teuing lalaki nu kompak mah betul. Ajaran heula cuang uji kekompakan. Siap, Bu? Hai ibu-ibu. Cenare kompak. Jawab atuh, Bu. Aya naon gitu. Siap. Siap? Hai ibu-ibu. Kumaha daramang. Bah lamun abah ningali si ibu bari nangkep tuur alhamdulillah. Hai bapak aya eueuh mata ke aing mah hoream nanya lalaki mah nya hoream nanya lalaki mah teh kunaon unggal ditanya di unggal tempat unggal lokasi lalaki mah kitu responna ceuk la yamutu wala yahya teu paeh teu hirup. Emang nage lalaki mah tara cerewet kawas ece. Lalaki mah tara loba omong. Ulah ngomong lalaki mah seuri ge eueuh soraan. Heeh, tak-takna we nu oyag kieu. Beda jeung ibu-ibu. Ari ibu-ibu mah kabagi tilu. Sarombongan aya nu jiga soang. Sarombongan aya nu jiga entog. Sarombongan deui aya nu jiga meri. Nu jiga soang si eta mah timiti datang celek diuk nepi ka acara mulai gandeng we cacahan. Aya nu kitu. Hiji kan. Dua aya nu jiga entog. Gandeng mah henteu nganting keceuwis we harewosan. Ya. Aya nu kitu. Dua nu katilu gandeng henteu ting keceuwis henteu. Si eta mah gagayem teu eureun-eureun. Heeh. Geus beak sosis, geus beak cilok, cimol. Hi si eta mah. Heeh. Aya nu kitu aya. Rupa-rupa pan biasa aya di nu hajat mah nu dagang teh rupa-rupa. Tukang sosis aya. Tukang cimol. Aci digem. Tukang cilok. Aci dicok. Tukang cilung. Aci digu, tukang cilor. Aci make cibay. Aci ngambay. Os nu abah ngambaynya. Naon nu eueuh? Ciduh. Aci diseduh. Mang naon eta ciduh meulih 2000 sok nyarieun ciduh. Bu yuk mumpung kumpul urang babarengan diserangan ku guru-guru urang jalmi-jalmi soleh aya anu ti pulau Jawa aya anu ti pulau pulau Sumatera ti Jambi yuk urang rekatkeun doa penting ieu khusus keur diri urang keur panganten, keur ibu rama urang. Mudah-mudahan calik urang, calik anu nyaangan kuburan indung bapak urang. Amin. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu
sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah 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 wa ni'man nasir. Hasbunallah wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farrij alal muslimin. Ya Rabbi bil Mustafa waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim. Angkat pandangan anak bu, tungkulkeun mastakana, tingali rarai ibu rama masing-masing kupanon hate. Sejenak kita mengenang jasa kedua orang tua, orang yang telah berjuang untuk kehidupan kita, orang yang telah menjamin setiap kebutuhan kita, orang yang telah mengusahakan setiap kepentingan kita. Hingga saat ini kita belum mampu membalas jasa kedua orang tua dan guru-guru kita. Hingga sampailah kita pada hari ini
Bahkan di antara kita ada yang menjadi pejabat, ada yang menjadi tokoh agama, ada yang menjadi tokoh masyarakat, dihormati, dimuliakan oleh orang lain. Kalaupun hari ini kita dihormati dan dimuliakan oleh orang lain, itu bukan milik kita. Kemuliaan yang hari ini kita rasakan bukan milik kita, tapi ini adalah milik orang tua kita. Mereka telah berjuang hingga habis harta mereka, bahkan habis umur mereka, lemah jasad mereka, tidak berdaya. Kenapa? Karena bukan satu dua penyakit yang ada di dalam tubuh mereka, rusak tubuh mereka. Karena mereka lupa untuk merawat jasad mereka sendiri, terlalu sibuk mengurus jasad kita, terlalu sibuk mengurus mengasuh kita sebagai anaknya. Maka hari ini kita sama-sama punya kewajiban untuk berbakti kepada orang tua kita, berbakti kepada guru-guru kita. Mohon maaf jika seandainya di antara kita yang hadir pada malam hari ini merasakan kesempitan dalam hidup, merasakan susah sulit dalam hidup, segeralah bertobat kepada Allah dan minta maaflah kepada orang tua dan guru-guru kita. Karena mungkin ilmu kita tidak bermanfaat karena kita masih memiliki urusan yang belum selesai dengan guru. Bahkan hidup kita sulit karena mungkin kita masih punya urusan dengan orang tua kita. Mari kita sama-sama untuk mengevaluasi diri, introspeksi diri, agar jalan hidup kita semakin gampang, jalan hidup kita semakin berkah. Bu, hoyong berkah. Pak, hoyong berkah. Yuk, hadirkan Ibu Rama atos. Katingali. Atos hadir. Katingali. Yuk, angkat pandangan anak. Sasarangan sareng abdi. Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillah. Alhamdulillah. Shiratal ladzina an'amta. Mudah-mudahan doa yang tadi kita panjatkan Allah kabulkan, Allah memberikan kasih sayangnya kepada orang tua kita, Allah berikan keberkahan kepada kita, Allah turunkan rahmat kepada kita. Dengan wujud Allah merdekakan, Allah jaga ibu bapak kita yang saat ini sudah berada di alam barzah. Semoga Allah ampuni dosanya, amin ya rabbal alamin. Selanjutnya, saha jalma nu teu hayang bagja dina rumah tangga. Setiap jalma pasti mengidamkan kebahagiaan. Betul, Awisnu. Saha jalma nu teu hayang bagja hirup di dunia. Hoyong kabeh oge, leres. Maka ulah nanya ka Awisnu nu geus kawin, tanya nu can kawin. Aya duda? Aya? Tanya, hayang bagja? Hayang. Ulah nanya kanu sok salat, tanya kanu tilok salat. Hayang bagja? Hayang. Lamun Awisnu sareng teh Marsanda MM WM. Hah? Oh WM. Taros ka saha? Ka panganten. Hoyong teu bagja? Hoyong.
lamun Aa Wisnu jeung Neng Marsanda hoyong bagja kudu daek hirup nuturkeun aturan Allah jeung Rasulna. Lamun urang hayang bagja ibu cicing lain sok poho. Lamun urang hayang bagja rumah tangga ibu, maka hirup urang kudu daek nuturkeun aturan Allah. Ulah wani hirup nukang nonggong jeung aturan Allah. Lamun urang hirup teu milu aturan Allah sarua jeung urang bunuh diri. Hartos henteu? Lamun can kaharti tingali. Ibu terang bangkong. Ulah sareureui mikir. Terang bangkong henteu? Heeh, nusok ajelong-ajelengan gitu. Nyahonya. Siapa di sini yang tidak tahu bangkong? Nyaho kabeh ge nya. Eta bangkong ngajeleng ceuk. Ka mana ngajelengna? Kana luhureun eskalator. Terang eskalator? Nu kumaha? Hah? Tangga? Lamun eskalator tangga berjalan. Lamun awewe lubang berjalan. Bo, eta bangkong ngajleng tapi ngajlengna karena eskalator. Hiji tarik iih meureun. Tapi ngajlengna karena eskalator anu turun. Pan eskalator aya dua, aya nu naik, aya nu turun. Cing bayangkeun ku ibu, kaayaan bangkong ngajleng karena eskalator anu turun. Sagede-gedena tanaga bangkong bisa henteu ngalawan arus. Bisa teu? Sakieu lobana nu ngajawab budak leutik. Bisa teu bangkong ngalawan tanaga eskalator? Eta bangkong dengan susah payah sakuat tanaga nepi ka 10 kali teu maju-maju lantaran ngajleng nganclok kana eskalator anu turun. Kira-kira nepi moal ka luhur. Sagede nage bangkong, tanaga bangkong ngalawan eskalator. Moal kuateun lamun manusia hirup ngalawan aturan Allah persis jika bangkong anu ngajleng karena eskalator. Pak tah heueuh kitu atuh. Disebut jalma ieu mah ditanya telat ngajawab. Disebut patung da ngarokok. Jadi atuh lamun urang hayang hirup teh naon, hayang hirup teh hampang, hayang hirup teh teu susah, sing daek milu aturan Allah. Wa man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dongka. Saha jalma anu hirupna teu milu kana aturan Allah, teu eling kana naon? Kana pengaturan Allah, saha jalma anu hirupna ngabalieur tina eling ka Allah. Teu inget maena hirup dihirupan ku Allah, rizki dirizkian ku Allah, dunia na nu Allah, bumi na nu Allah, hirup na ge nu Allah, oksigen na ge nu Allah. Maka milu aturan Allah, kudu daek milu aturan Allah supaya hirup teu capek kawas bangkong nu bieu. Sok geura ku ibu, hitungan ketiga ngarenghap kabeh. Tarik napas, siap. Hiji, terus ulah loba nanya heula, sok eta wae heula. Hiji, 2, 3. Tarik. Keluarkeun. Ulah kana irung batur nyenghorna. Sok, hiji, 2, 3. Tarik. Piceun. Hampang. Lega. Nikmat. Gratis ti Allah. Geura tingali ku ece. Tuh tingali dulur urang poe ieu peuting ieu keur ngajepat di rumah sakit. Ulah komo jajan cilok, cimol jeung sosis. Hayang ngarenghap ge hes. Ulah komo eta jalma ngarokok, ngarenghap ge eung. Urang mah alhamdulillah aya jarcok cocokeun kana bibirnya.
Nu di rumah sakit tingali bolraah jarcok Pak. Make selang di dia. Tingali. Kudu make selang oksigen, bari kudu mayar. Mayar henteu Bapak tadi ngarengap. Eungap henteu. Daripada eungap kalaka jarcok dicocokeun. Betul. Berarti nikmat ya hirup. Urang kumaha urang? Naon maksudna? Lamun urang Pak teu bisa ngahadirkeun rasa kaisin ka Allah, hadirkeun rasa kasieun. Naon sebabna? Ieu nikmat hirup urang kabeh pamere Allah. Laras kitu. Tamatak Wisnu Neng Marasanda mun hoyong hirup bagja sing daek milu manut kana aturan Allah. Sebab rumah tangga ogenan ternyata adalah salah satu syariat nu digelar ku Kanjeng Nabi. Tujuan hikmah dari rumah tangga teh adalah itba ka Kanjeng Nabi, itba as-sunnah. Wayam bagi lahu ayyanwiya fi tazawujihi itba as-sunnah. Penting kacida kanu rek kawin, nu rek rumah tangga, husnul niyah, aluskeun heula niat. Naon tujuan awisnu kawin? Apa tujuannya? Tiada lain dan tiada bukan adalah untuk mengikuti sunnah Rasul. An nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaisa minni. Nikah adalah bagian daripada sunnah Nabi. Barang siapa yang tidak melakukannya, barang siapa meninggalkannya, maka dia bukan bagian dari umat kami. Maka nikah, tujuan nikah adalah untuk mengikuti sunnah Rasulullah sallallahu alaihi tanamkeun eta. Neng Marasanda Awisnu tecepkeun dina hate. Nikah teh, tujuan nikah teh adalah untuk mengikuti sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niatan, naon sebabna? Teu saeutik jalma bobogohan mah 5 tahun, 7 tahun, 3 bulan bubar. Naon sebabna? Goreng niat. Teu lempeng niat. Pariksa kompas hate. Pariksa bisi urang salah niat, bahkan hadirkeun dina hate lillahi ta'ala. Saha jalma nu nikah karena Allah, saha jalma anu ditikahkeun karena Allah, maka eta jalma berhak menang pitulung Allah. Hoyong menang pitulung Allah. Lempengkeun hatena. Insyaallah urang bakal ditulungan ku Allah. Bo, hoyong rumah tangga ditulungan ku Allah. Matak dina hate lempengeun heula niatna. Nu kadua, wa taktsira ummatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Tujuan daripada pernikahan adalah untuk memperbanyak umat Kanjeng Nabi. Neng Marsa, tazawwajun nisa wadudal walud, ay waludal wadud. Nikahilah olehmu perempuan yang walud, yang wadud. Naon ay walud? Ari awewe walud mah anu subur. Awisno tekau kacolok laju gereuneuh bae. Awas ucing. Sekali dicolok murudul 3. Sekali dicolok murudul 4. Oh, anak teh. Nah, urang kudu ngalobakeun umat Kanjeng Nabi. Fa inni mukatsirum bikumul umama yaumal qiyamah. Rasul bakal bangga ningali umatna pangseueurna. Rasul bakal ngarasa bangga ketika umatna leuwih loba tibatan nabi nu sejen. Bari takwa kabeh, soleh kabeh. Sinkronkeun duaan tah. Rek naon urang kawin? Rek niat nyeueurkeun umat Nabi. Bo, ibu cekolot baheula loba anak, loba banyak anak banyak rizki. Karasa ku teteh geura. Karasa ku emak baheula. Anak keur meujeuhna biaya aneun, da aya wae biaya teh jol ti mana meureun. Ayeuna karasa ku bapa, karasa ku emak, budak geus galade geus karawin. Eta duit beuteuh atawa kumaha? Hah? Anak geus galade, babari neangan duit ayeuna. Hese, naha? Da ari rizki mah kumaha beban. Rizki mah kumaha? Beban. Boga anak 3, nya 3-aneun eta anak. Boga anak 5, nya 5-aneun keur anak 5-an. Bo, jadi urah hariwang urusan rizki Allah nu ngatur.
Allah nu ngatur rezeki minimal lamun Wisnu jeung Marasanda boga anak 10 ruhai pan atuh ruhai boga anak 10 wih lebaran baralik kabeh yo terserah hirupna rek di mana rek di Tasik mangga rek di Jambi mangga balik kabeh anak 10-an beres lebaran baralik deui ka mana ka tempat asal masing-masing bebeja kana yang Marasanda mama Aa mau pulang dulu karena Aa mau tugas lagi ya udah kalau mau pulang kumaha cek budakna ini buat mama buat beli beras gepok 2 juta nu kadua mama neng mau pulang dulu karena ada yang melahirkan maklum bidan ini buat mama beli beras gepok 2 juta kabeh ka anak nu bungsu nu ka 10 mere 2 juta hitung-hitung kumaha Marasanda aya sabaraha ayo 20 nyuk nah ayo sabaraha ayo 20 nyuk nah neng Marasanda nyurik nyurik duit 20 ditanya ku Wisnu kunaon kamu menangis sedih kunaon pada tadi dicecekel lain mun nyaho rek mah aing nyin anak 20 Bo ternyata boga anak urang boga anak loba teh ulah hariwang Allah nu nanggung jawab rizki bekerja adalah ibadah rizki mah jatah ti Allah terus kita bekerja mah ibadah eta mah ikhtiar mah ibadah urusan rizki sabar-sabar mah jatah ti Allah eta mah da loba nu usaha gagal laras mantak ulah hariwang neng Marasa hoyong bagja rumah tangga hoyong panganten teh bisa ngomong teh insyaallah neng mau alami teuing aa ogenan lantaran ngarti sebenarnya mah kahayang panganten mah ieu teh ulah aya pangajian deui udah geus kamari iya mah puting iya mah acara inti mah lain pengajian beda sejen eta mah engke manta kahayang mah ieu teh cek panganten mah ulah aya pengajian di mana beres acara pengajian geus ulah loba omong ulah ting ngajak ngobrol ka sahibul bait balik kabeh geus ulah ting loba basa-basi jeung panganten lantaran panganten penting geus boga agenda bahkan prediksi BMKG cicing heula mencedok cicing prediksi BMKG ieu penting ieu lemburna ya di Kawung Luwuk bakal aya gempa lokal berdasarkan prediksi BMKG ngaranna ge prediksi boh heueuh boh henteu cek BMKG mah ieu di Kawung Luwuk teh bakal aya gempa lokal pusat gempa berada di kediaman Ustadz Ali heueuh teuing kamar nu kasabaraha mantak lamun Ustadz Ali ngupingkeun di kamar panganten aya rukat reketong ibur ulah kepo mending nurutan bae geus lantaran ieu Wisnu jeung panganten ieu geus empot-empotan ti tadi ge itu mantak geus jamaah balik geus loba naon ulah loba basa-basi pokona mah agenda Wisnu jeung Marasanda penting ieu dina peuting nu kahiji panganten teu sura-suri bari tuluy nyabak ka pipi jam hiji murak surabi jam hiji murak surabi salatullah ala toha salatullah ala yasin dina peuting nu kadua Wisnu geus teu dicalana bari tuluy silih harampa hanjakal ayami toha hanjakal tuh mantap Ustadz Ali geus pokoknya mah bila perlu Ustadz Ali menang saminggu ngungsi heula antep panganten masih duaan gitu ya punya hoyong bagja Wisnu
Arbaun min sa'adatil mar'i. Aya 4 perkara nu bisa ngadorong seseorang bahagia. Jalma bakal bagja lamun boga 4 rupa. Hiji, antakuna zaujatuhu solihatan. Bo, hayang bagja. Antakuna zaujatuhu solihatan. Jadilah istri yang soleha. Oke, istri yang gambaran istri solehah neng Marsanda. Numutkeun Ibnul Qayyim, nya Syekh Ibnul Qayyim. Pondok dina 4 rupa. Sabaraha? Gambaran awewe anu solehah mah nyaeta pondok dina 4 rupa. Hiji, pondok leungeun. 2, pondok lisan. 3, pondok matana. 4, pondok sukuna. Hiji, pondok leungeun. 2, 3, 4. Maksudna kumaha pondok leungeun? Kieu kaos unyil kumaha? Lain yang marasa. Nu disebut awewe pondok leungeun nyaeta teu boros, teu ceceremed. Naon cenah? Teu ceceremed. Ieu mah ceuk nyeusehan baju salaki, kuda kodok aya duit 200.000. Ahoy rezeki anak soleh. Teu loba omong, beulikeun salaki nanyakeun kakara we beja. Pakai mayar COD bieu. Bo, ulah naon cenah? Ulah ceceremed. Awewe solehah mah untuk ceceremed leungeunna aya naon teh kudu aya izin salah. Harus ada izin suami. Henteu boros neng Marsanda. Istri yang solehah itu karakterna henteu boros. Berapapun pemberian suami, dia akan selalu bisa menyimpan uangnya dengan bijaksana. Ulah komo dibere gede, dibere leutik, eta pamajikan bisa nyimpen. Matak engke ku Marsanda, lamun awisnu merenya, mere napakah lahir, mere duit ye, geus meh kaharti mere duit nya. Lamun awisnu mere duit ka Marsanda, sing bisa nyimpen. Ulah komo mere gede, leutik geh kudu bisa nyimpen. Kaduana rek leutik rek gede tembongkeun rasa syukur kanu jadi caroge ameh jadi aura positif kanu merekna. Ieu mah aya dibere leutik buat baud jemedat sakieu wungkul ieu teh balik-balik teuing atuh aya dibere gede kakarak bo dibere gede ku salaki menikot somea sini. Aku siap mendampingimu, maukah engkau jadi imamku? Dibere gede, giliran bere leutik, salaki usaha seuseut. Kumaha cek? Lelah diriku mencoba mempertahankan semua demi cinta. Jika anu kasurupan, cek aing ge ceuleman kaluar imah babacaan. Ameh nu nuturkeun. Bo, terkait ketaatan kepada suami, jangan melihat tentang pemberian suami. Seorang istri taat kepada suami adalah satu kewajiban yang mutlak, tanpa syarat. Selama suami tidak memerintahkan kepada hal maksiat. Selama suami ibu tidak memerintahkan kepada hal maksiat, wajib Marsanda taat kepada. Walaupun suamimu bukan suami yang hebat, sanajan salaki ece kurang ilmu eling sana tuh teh eling berkena dikawin ku ece. Emang ece daek kawin nu edan hah sanajan salaki ece kurang ilmu eta eling deui. Sanajan salaki ibu teu boga jabat, gara-gara salaki ibu teu boga tit. Ih,
Tite lain titit teh. Makanya kalau orang lagi ngomong dengein. Sanajan salaki ibunya teu boga jabat. Gara-gara salaki ibu teu boga tit. Tahu gitu. Ngomong sia titit deui. Sanajan salaki ibu kurang kas, kurang gag. Sanajan salaki ibu kurang du. Wajib nu jadi pamajikan taat kana jadi salak. Seorang suami yang hebat, suami yang sukses selalu ada. Di balik suami yang sukses dan suami yang hebat selalu ada sosok istri yang solehah. Dan sebaik-baik istri yang soleh adalah yang penyabar. Istri yang sabar, istri yang pemalu. Awewe anu solehah mah gede kais. Iya, wanita solehah itu yang besar kemaluannya. Hah? Oh, rasa malu maksudnya gitu emang. Wanita yang solehah itu yang punya rasa malu. Kunaon sebabna? Lamun awewe leungit ka isin cilaka. Kayak awewe leungit ka isin Pak, cilaka ya. Awewe leungit ka isin, lamun nagara urang ieu awewena leungit ka isin, hancur negara urang. Sebab wanita adalah tihangnya agama, anjay. Wanita adalah tihangnya baik wanitanya, baik negaranya. Ruksak wanitanya, ruksak negara. Loba pejabat korupsi gara-gara naon? Harewos tinu awewe nu ruksak. Duit naon we pa mah haja kadiekeun geura. Nu penting mah kabeli kongkorong. Betul. Nih, matak awewe nu leungit rasa isin itu adalah racun dunia. Pede, awewe nu leungit ka isin racun. Tapi wanita yang solehah adalah perhiasan dunia. Pak. Jadi awewe teh sifatna racun. Tak ulah gagah mah bising diracun. Tapi eta urang lamun keur melak parena naon bener bisi loba beurit kudu diracun. Lamun teu diracun beuritna bisi loba. Matak bisi beurit bapa gegelebegan dina kokolor kudu diracun. Atuh deui ubarna beurit eta mah kudu diracun kabeh ogena. Teu diracun mah gegelebegan banyak. Mabok. Ih. Lamun awewe leungit ka isin maka rumah tangga oge akan hancur. Neng Marsanda gitu. Pertama, peliharalah rasa malu. Kedua, peliharalah rasa sabar. Dampingi suamimu sampai husnul khotimah. Bimbing istrimu sampai husnul khotimah. Katakan kepada istrimu, cinta ini padamu suci. Hanya kal ieu tagombrengna geus balik. Lamun aya keneh mah tagombrengna ieu. Rame meureun ruhay. Hanya kal balik ti heula. Nu bieu geuning naon marawis lain. Pan beda bigi geuning rame ku cek kadengna opak aya gemblong aya opak aya gemblong emping ngecuh cur. Nu bieu rame lain nu bieu ge. Da rame nu kitu mah. Beda jeung tagoni, ari tagoni mah kalem tem. Trek. Pak dum. Ting dum ting dum ting dum tudum tumpak ping dadetkeun tumpak ping dadetkeun tumpak ping dadetkeun dung. Tagoni eta mah gitu. Ai nu bieu mah kan beda deui rame nu bieu mah haliwu nu bieu ge. Nyebunya.
Naon? Hah? Sakali deui. Atoh neula aing kikituanan teh. Ece mah atoh neula kuring kikituanan teh. Pamajikan aing mah di imah eraun. Neng Marsa? Marsa and the Bear kan? Pelihara rasa. Pelihara rasa malu. Yang kedua, sabar. Eueuh deui Neng Marsa, jik tanyakeun kan ini hidup. Aya keneh nini. Aya, tanyakeun kan ini. Nih naon resep rumah tangga supaya awet? Naon cenah ce? Apa? Ketika engkau kecewa dengan karakter suamimu, sabar itu lebih baik. Kenapa? Akan ada saatnya watak dan warna asli seorang suami akan terbuka.